Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alladzina yanalul jannah bikasrati dzikrillah biqauli la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man tabi'a min ahlus sunnah wal jamaah fi tariqatil qadiriyah wan naqsyabandiyah min yaumina hadza ila yaumil iqamah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Sadaqallahul aliyyul azim. Al-ayah manana wallahu alam bi muradi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Wa qala aidan alaikum bimujalasatil ulama wa istima'i kalamil hukama fa inna allaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil arda bima'il matar. Wa qala sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu nurani idza dzukirat manaqibi fa ana hadir ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu nurani wa ila hadrati sayyidi Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad wa ila hadrati syekhuna wa mursyiduna hadrati Syekh Haji Ahmad sahibul wafatatil arifin wa ila hadrati syekhina wa murabbina hadrati Syekh Haji Muhammad Zainal Abidin Ba'sul Ashab wa ila hadrati jami' syekhi masyayikhina khususan syekhi fi hadzal makan ghafarallahu dzunubahum wa satara ayubahum alladhina ya'talaku minhum madadana bimadadihim wa adalaina min barakatihim aghisuna biidznillah aghisuna bi'aunillah aghisuna bifadlillah nas'alukumul barakah wasyafa'ah wal karamah was salamah wal ijabah wal ijazah wal istita'ata wal istiqamah wa taysirul umur wa qada'al hawaij wa daf'il bala wa ziyadatal ulumi fid din wad dunya wal akhirah. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Sadaqallahul aliyyul azim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil ma qasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Ya Allah biha ya Allah ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Allahumma bihusnil khatimah amin ya Allah ya rabbal alamin. Sampurasun ayyuhas salik
ayyuhal mujahid takbir. Hadratil mukarramun wal muhtaramun, para alimin ulama wa zuama, para ajengan, para kiai, para asatid wal ustadzah, para kesepuhan mubalighin mubalighat, para kesepuhan wabil khusus sesepuh manakib, sesepuh khataman, wabil khusus kersana sahibul bait, sahibul mahfalah, sahibul gernaka, kersana Kang Imam Markoni miwah pangarsa ibu, miwah pangarsa ubi, miwah keluarga besarna. Atuh teu hilap nu sami nu kusim kuring dipihormat, guru-guru sim kuring, guru-guru urang sadayana nu di mana dina danget ieu mantena selalu hadir, mantena selalu ngabimbing ngaming ka urang sadayana secara zahiriyah maupun batiniyah melalui ilmu-ilmu fikih, tauhid, senarang tasawufna, nahu sorob bayan bade makulat wado sareng sajabina. Maka urang doakeun ku urang sadayana pamugi guru-guru urang sing dipanjangkeun yuswana, dijembarkeun milik rizkina, ditebihkeun tina sagala rupi balahina, disakinah mawaddah warahmahkeun dina keluargina, sing disehatkeun zahir sinareng batina. Teu hilap pengatur waktu pembuka acara Muratibul Auqat disebatna nu di mana mantena masihan waktu kasim kuring kedah ngiringan cumarios cumarita di ieu tempat. Kukituna pasti seueur kalepatanana, pasti seueur kasalahanana dina cariosan sim kuring. Maka sim kuring atas nami pribadi nyuhunkeun sihapunten nu saageng-ageungna zahiron wa batinan dunyawiyah maupun ukhrawiyahna. Teu hilap nu sami nu sim kuring dipihormat hapunten sim kuring nganggo bahasa Sunda we nya. Sabab kalau pakai bahasa Indonesia suka pabelit begitu saya mah. Jadi bahasa Sunda saja ya, campuran ya. Sabab no cirina bahasa Sunda tadi we ngadoakeun diaminan, oh berarti ngerti bahasa Sunda. Ku bahasa Sunda, bahasa Indonesia teh lain naon teu bisa elegna wah. Teu bisa heureuyna bahasa Indonesia teh. Ya, jeung di suka pabelit nu puguhna mah. Ya kita campur sajalah. Bersama kusim kuring dipihormat, organisasi-organisasi keagamaan di bawah Yayasan Pondok Pesantren Suryalaya Tasikmalaya, di Lembaga Dakwah Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah disingkat dengan LDTKN, di Ibu Belakna atau 3MPS na atau teu hilap organisasi-organisasi keagamaan mobil khusus nu aya di Iqomah Nusantara, baik para banom badan otonom, baik di IBC teh Iqomah Biker Community momotoran tah Bapak tah. Aya deui ICC Iqomah Car Community momobilan eta mah. Abdi mah cenah mobil teu aya gaduh ge mobilna anu 4x4 sama dengan 16 lebat dina IQ 4WD eta mah. Mana cube teh di leuweung Pak, di gunung pan mobilna mobil leuweung. Abdi mah cenah mobil aya ge motor trail CRF masukna ka adik Adventure Iqomah. Adventure Iqomah mana ketuana kalarasan sim kuring sareng ketua umumna ka dieu tah Kang Komandan sareng disarengan ku bendahara IBC. Bendahara IBC kersana sim kuring mah sok nyebata Bapak Kanit Haji Restu, disarengan oge ku sahabat urang sadayana ti Gunung Guru disingkat dengan GNR. Jadi PWC Gunung Guru kersana Kang Dadang. Terus kumaha lamun urang hayang berangkat ka tanah suci ngiringanna di mana aya di IUS Iqomah Umroh Service. Nah, insyaallah kaping 5 mungkin kaping 4 dinten Ahad lah. Dinten Ahad pemberangkatan 1 bis di Pondok Pesantren Az-Zainiyah nyatana melalui IUS. Jadi para banom nu sami kusim kuring dipihormat. Urang mah motor eueuh, mobil eueuh, trail eueuh, 4x4 eueuh. Terus naon deui IUS can ngiringan ILC Iqomah Lempang Community naon hese. Kumaha we hidmah mah nu penting nepi, nu penting aya, nu penting nepi bade ku mapah, bade ku mobil, bade ku naon wae oge mangga. Nu penting aya niat dina hate urang sadayana dina raraga
hidmah termasuk dina penting ayeuna. Lamun rek ditinggali tina jarak da jauh atuh ti Sukabumi ka dieu teh Pak. Kuring init, kuring teh tungtung alam dunia Sukabumi. Geger bitung. Pamina gorong mah tungtung alam dunia Sukabumi palih kalerna sim kuring palih wetana geger bitung. Jadi cek sim kuring teh mah jalur Gaza kuring mah Pak. Naon jalur Gaza teh perbatasan. Lain antara Palestina jeung Israel, tapi antara Sukabumi jeung Cianjur. Jadi paling dia Sukabumi, paling dia Cianjur, kapegatna ku Cimaniri. Tadi teh jam 1 tadi itu teh maghrib teh masih kena di Cicurug. Jam sarapan karek kepikan dia. Tapi kulantaran ayana khidmah dina diri, kulantaran ayana cumantelna ka guru, maka jauh di jugjug angang di Sunda mah ya kitu ya. Aya paribasa jauh di jugjug angang di poek di batrean, leur di itekan, hujan di payungan. Alhamdulillah caang ka dieu mah henteu leur bari teu hujan aja nepi we. Maka alhamdulillah sim kuring nu da silaturahmi khususna ka urang dieu da sim kuring mah lain kiai lain ajengan ngan meureunan sugan jeung sugan daripada eueuh teuing nu nyarita. Nu sakedah nama dongkap ka ieu tempat kersana guru sim kuring guru urang sadayana kersana Kiai Haji Aang Abdullah Zain MPDI. Namun kumargi mungkin bentrok jadwal mantena wengi ayeuna teh di Garut. Jadi saha meureunan ieu saha padahal urang dieu ge da seueur salaresna mah. Atuh kalarasana sim kuring mah can pernah ka belah dieu mata kada kata limong tadi teh Pak. Tinggal doakeun sugan ku urang dieu pada ulah nepi ka dieu. Kata limong untung nawe aya Mbah Gogle di dinya teh. Aroskeun tapi alhamdulillah tiasa sumping ka ieu tempat nyangakeun. Ti mantena oge nyangakeun salam ka urang sadayana teh kersana Kang Haji Aang anu unina nyatana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersana Wa Haji Sadi hapunten bilih teh mah teu kasebatan hiji-hijina para kasepuhan sadayana. Da nu kahijina mah teh aya daftar hadirna pangresa. Da lamun aya daftar hadir mah cara kanu kawinan da geunah teh dibaca itu mimiti teh katungtung hadir teh. Beres jam 12 wassalam balik we. Tapi kan aya panakiban mah henteu ningannya. Panakiban mah cek bahasa Sunda mah nyumput di nu caang. Nu pada hamba dia seueur para ajengan, seueur para kiai, seueur para kasepuhan ngan kitu eta dina manakiban mah. Mantaka saurang pangersa uang ngedengakeun boa teuing nu nepi ka Gusti nama nu dihanap. Boa teuing nu nepi ka Allah nama nu keur nunutan. Boa teuing nu nepi ka Allah nama nu keur tungkul. Boa teuing nu nepi ka Allah nama nu keur nyarane. Are eta kunaon bage kudu ngomong di hareup ya mah dalam rangka eueuh teuing we. Da lamun arek ngobrolkeun bab masalah ilmu fikih urang geus nyaho. Ngobrolkeun bab masalah ilmu tauhid urang oge nyaho. Ngobrolkeun bab masalah ilmu tasawuf komo eta mah da keur diajar. Ngan ieu mah dalam rangka we urang lastu. Pami di Sukabumi mah pangarsa aya lastu. Sugan orang Bekasi apal teu lastu? Henteu. Jam 11 tuh jam 11 nyatu cenah. Di Sukabumi mah aya lastu, jadi macan ayahnya. Ada jam 10:30 ya. Apunten pangarsa, saha eta teh keur ngawangkom di hareup kuring jenengan Aah. Pangarsa uang ngaduhan urang kalih pamegeta mung 2 kahiji Aah, kadua Aang. Mana nu Aah? Ieu abdi Aah. Jadi bapak, ibu lamun panggih jeung nu beungeut teh siga kieu sangaranna. Tah kitu di mana we pokona mah. Bade di Suryalaya mungkin penak tanya we ka mana ah gitu aya nu kadua Kang Haji Aang pami dina nasab mah ieu kakana pangarsa Kang Haji Aang raina pami dina nasab pami dina ilmu ieu adina itu kakana pami dina ilmu mah maka hampura ada sim kuring mah meureunan bisana kieu maka bisi teh mangawangkongna ka ditu ka dieu teu kaharti berarti alus. Dan mendingan kena teu kaharti Pak. Lamun kaharti geus urang teh wegah ngalakonan deui. Jadi mending keneh teu. Mending keneh teu kaharti. Jadi ngobrolna urang bawa santai we panya. Ya serius teuing.
entong kuatika kerung jelema teh keur tolak ilmu keur pangajian mingguan teh halis teh kuatika panggih da kuring ge apa eta teh lain mikiran ilmu lain mikiran balik lolobana mah komo bari jamna diteuneun di dieu api-api ningalian HP padahal mah ningali jam teh heureuy teuing entong mending kene siga heureuy tapi serius daripada siga serius tapi heureuy urang mah seriusna kudu aya nya ai heureuy pisan mah henteu mun senina kudu aya tah jadi nami sim kuring saha pangersa sim kuring lingan di Geger Bitung di tahun 2008 sim kuring di Geger Bitung tempat patilasan Syekh Aulia Mansuruddin Gunung Gomong. Pamita mau pangersa bade ziarah ke Gunung Gomong di wilayah Kecamatan Geger Bitung mangga dihaturanan linggih di museum kuring di ditu pokona mah teangane imah nupang alusna lege ngajeng ade cenah lege salah jeung waduh teangane imah nupang gagahna tae-tae imah batur ari akang imana di mana mewah abdi mah ai mewah teh mepet ka sawah mantap babaturana kuring mah jeung bangkong kuring mah jeung bancet mantap beungeutna siga bener jauh tuh suka bumi ka dieu teu kaum aya disebut siga kena dan naon da siga ari siga mah belum tentu nya ngan mendekati beunang kitu ampura we sim kuring lu gara-gara nama Mang Imang da make telepon ari teh Kang Haji cenah teu tiasa ieu teu tiasa kumaha wa tiasa teh nyebatna sok wa ke kuring teh tiasa teu sakantena silaturahmi insyaallah sia abdi kan nuju ti payun abdi teu ngiring ka dieu nuju pelantikan iqomah teu ngiring maka alhamdulillah dina danget ayeuna tiasa silaturahmi. Hadirin rahimakumullah puja sareng puji syukur kalayan ngalangkungan kalimat alhamdulillah. Urang sadayana dina wengi ieu, dina danget ieu, dina waktos ieu, dina detik ieu ditakdirkeun diirodahkeun ku Gusti tiasa dongkap ka hiji mahfalah anu mulia, tiasa dongkap ka hiji mahfalah anu bagja, tiasa dongkap ka hiji mahfalah ka hiji tempat nu barokah. Nyatana dina raraga manakib Sultanul Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu nurani. Wabil khusus dina sasi ayeuna nu dita'allukeun atanapi dicumantelkeun dina raraga Isra'un wa Mi'rajun. Da jero nama ceuk kuring mah ngaji-ngaji keneh. Kadang aya sebagian hapunten oh ieu mah cenah manakiban, oh ieu mah cenah mingguan, ieu mah rajaban, ieu mah muludan. Heuh panjerona mah ngaji-ngaji keneh meureunan. Muludan ngaji rajaban mingguan manakiban gitu pan lumayan ada teh aya euneuk saeutik awak teh jangan ceceng terus gitu ya muludan ngaji rajaban manakiban mingguan jerona mah ngaji-ngaji keneh. Tapi kadang-kadang di urang sok lieur ieu mah cenah manakiban, ieu mah cenah muludan, ieu mah heuh panjenengan mah ngaji. Sugan rek udengna badag, jubahna panjang, sorbana 6 meter jerona mah ngaji. Sugan rek kopeah lepet, baju beuk, sorban teu katingali jerona mah ngaji. Dan nu paling inti mah ilmuna nu napal kana diri bari kana ngamalkeun, Maka insyaallah urang mah mingguan udah ngaji naon hesena tinggal cicing eta kudu mikir mending jadi mustami Pak ngudud bisa ngobi jadi nyaneut aya ai mau balik udah resiko meureunana tenang ganjaran gede kene mustami daripada mau balik naon sababna sabab ari mau balik mah kudu aya nu dipertanggungjawabkeun kena alus diomongkeun nu balik mah goreng komo deui beunang mantap cai paribasa di Sunda Malam muncul katuhu beureum berarti keur diomongkeun kana kaalusan lamun ceuli kenca beureum berarti keur diomongkeun kana kagorengan
jadi namun engke peuting kuring balik ti dieu ceuli kenca beureum tah berarti keur diomongkeun ku urang dieu eta mah karena kagorenganna eta mah ya maka syukur alhamdulillah al insan bit takhyir wallah bit takdir manusia mah sakadar ngarencanakeun tapi Allah nu nakdirkeun eueuh hiji perkara oge teu aya hiji perkara oge anu murag anu kumaha di alam dunia lintang ti ku kersane Gusti Allah urang bisa ka dieu Allah hakikatna mah ku Allah nah syariatna mah keur mah urang waktu lonang bari awak sehat komo di urang mah sok aya paribasa dengan mangga ti payun waduh teh kabejaan kabejaan nu nyebut mangga ti payun teh waduh eta teh da teh ini teu manehanana mah kono bari digusur hayu sia urang manakiban alhamdulillah shalawat wa salam ka jungan mugia diwuwukeun ka junjungan urang sadayana yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi urang sadayana nu aya di ieu tempat khususna mugia sing dijantenkeun umat mantenna dugi ka yaumul kiamah sareng mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaatul uzma yatana syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maulaya sholli wa sallim abada alal habibika khairi khalqi kull inni huwal habibul ladzi turja atuhu li kulli hawlim minal ahwali muktahimi asok maca eta asok maca nubi asok jarang ya pakai bieu bangun teh maca teh eta teh mun telepatna kitab burda kan anu jadi pertanyaan naon hartina nubi dibacakeun maulaya sholli wa sallim huwal habibul ladzi pertanyaan naon hartina ya teu nyaho paingan atuh paingan lamun urang nyebutkeun marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini kurang pati nyurucut cipanon panu dibacana bahasa Arab sementara hari orang-orang Sunda teu ngarti pasti inji komo bari nangtung nama bari ngulaek marhaban marhaban eta geus malepi ka ditu teh bener teu di orang sok aya marhabaan aya nu ceurik aya nu ceurikan besek leungit ceurikna teh leuna tengah bagian besek komo dieu naon sababna sabab nu dibacana bahasa Arab sementara orang Sunda kira-kira hese Arab hese Sunda hese Arab cek orang Sunda padahal di Arab budak satepake ngomong bahasa Arab apa di Arab di ditu meureunana sakuduna wapan macam marhaban ya nurul aini itu bayangkeun Kanjeng Rasul pantengkeun hate ka Allah tungkulkeun mastakana angkatkeun pananganana bayangkeun Kanjeng Rasul payuneun urang harita kene insyaallah nyurucut cipanon Pak sabab moal aya diri urang mun teu aya Kanjeng Nabi sabab moal aya diri urang sadayana mun teu aya para nabi sabab moal aya diri urang mun teu aya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kaifa tad'u ila dunya daruratuman laulahu lam tukhrajid dunya minal adami rek kumaha butuhna jungjunan kana dunia lamun teu aya anjeunna ieu dunia moal aya maka kudu nama kitu pan kumaha cenah jengan ngabayangkeun anak pan urang mah disebut ngabayangkeun teh kudu kadeleh heula. Apal kadeleh orang sini? Oh apal kadeleh. Kadeuleu. Kudu katingali geus panih ieu karek dikumaha? Karek dibayangkeun. Tapi heueuh da kitu teh mah da saha atuh geus pernah pangejeng Kanjeng Rasul. Kumaha atuh? Alhamdulillah Pak, urang sadayana mah beres ditalkin keur naon sabab cumantelkeun diri urang sadayana teu bisa ka Kanjeng Rasul cumantelkeun ka guru eta nu geunahna teh ceuk bahasa urang nama bi toh tah eta sambung menyambung menjadi satu itulah oh Indonesia nya sugan teh itulah manakiban sugan teh pan urang teh ieu teh dalam rangka nyamungkeun diri urang jeung Kanjeng Rasul meureunna
Ngan kulantaran Kanjeng Rasul mah bersih, urang mah maha kotor, maka meureunna urang teh cumanteakeun kanu bersih, cumanteakeun kanu bersih, cumanteakeun kanu bersih, sugan jeung sugan kabawa kanu bersih. Engke urang teruskeunana. Can beak ieu waktuna. 3 jam biasana 3 jam sabaraha di dieu manakiban, Pak? 2. Ah, buah 3 jam 2. Nyan teuing teh. Bapak beres menakiban nepi ka ibu hari aing isukan nepi kan itu. Maka bayangkeun Kanjeng Rasul, can pernah ngabayangkeun anak insyaallah da aing mana ieu mah gampang tinggal klik makom Kanjeng Rasul. Bayangkeun atuh makomna can bisa keneh wae geus we bayangkeun guru urangna itulah teh guru hararese urang kompas we urang mah. Hadirin rahimakumullah, bingung nu arek diomongkeun ieu teh. Muka kitab da teu bisa. Komo kitab gundul mah nu gondrong oge geus lieur. Komo deui nu gundul. Dipunak. Mantap kunaon. Punten sarebu kali punten kunaon. Dina tanbih dina manqobah aya bahasa Indonesia, aya bahasa Latin jeung bahasa Arabna. Sabab bisi teh mah urang teh pan eta teh tulisan-tulisan Arab tapi bahasa Sunda. Sok Pak, dan tuh bisa biasa-biasa teh mah da lieur atuh. Kagegelan pan jadi kagegelan kan itu nah. Ya, teu biasa-biasa teh mah termasuk sim kuring kadang-kadang sok gegebogan teh. Mun teh sabab sok sieun naon? Sok sieun salah gitu nya. Maka ayeuna mah urang ka mana ejigna pokona mah jam 11 beresan tong sok loba ganeng heuh. Tinggalian jam ku bapak tah. Kayak ngacung, jangan jam 11 genah tinggal wassalam. Balik kitu nya. Tos. Hadirin rahimakumullah, ieu mah sakadar ngiringan sim kuring diajar. Ngiringan diajar. Dina wengi ayeuna pada malam ini, tegenaheun ya teh Indonesia teh. Pada malam ini kita itu meriung di sini, tegenaheun teh. Apalagi kita menguntui dari sana. Apa menguntui coba geus bahasa Sunda lah. Kaharti heug teh kaharti sabodo aya. Aduh ya Allah ya Karim Gusti ampurakeun Gusti. Dina wengi ayeuna urang dina raraga ngalaksanakeun salah sawios tuntunan Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Surya Raya Tasikmalaya melalui khidmah amaliyah manakiban. Sabab 3 perkara, hiji zikir harian, khotaman mingguan, manakib bulan. Nah, pada apa? Urang bodohna tidinya. Hiji zikir harian nu sakurang-kurangna sabada salat ulah kurang ti sabaraha? Minang kurang minang leuwih. Kurang. Jujur keur kieu mah. Minang nama kurang. Ari nu kurang teh kudu nama di kodoan, minang di kodoan. Utara dinya. Jadi urang teh murid naon atuh? Teu nyaho cenah. Tapi heueuh bade pikir-pikir mah sakieu teh dipikanya keneh ku guru. Bijaksanana guru mah kitu ka urang teh tah. Heueuh kemae kedua ge daek diajar keunana teh kitu lah. Pan kita itu harus bijaksana dan bijaksini. Jangan bijaksana saja tetapi tidak bijaksini. Anta bikin genahe nu kedua teh ngipas. Oh, ka asa dipangeunangkeun cenah ya. Ayahna kudu dikonan zikir harian 165 insyaallah urang dieu mah geus getol. Geus mineng teu kudu diobrolan deui. Nu kaduana khotaman mingguan bahkan di Simkuring di Sukabumi bahkan di Kecamatan Cireunghas di Kecamatan Geus aya diajar khatam tam. Tegenaheun khotaman full mah siga kana bensin khotaman full. Khatam tam khotaman tam atuh sesuai jumlah nu aya di dinya teh. Teu lila eta teh ajengan lila nya eta. Sabaraha genep jam. Cangkeul tuh cangkeul jujur cangkeul. Cangkeulna kana naon? Kana cangkeng kudu syukur ka Gusti Allah berarti boga cangkeng. Dalam mun teu boga cangkeng moal nyeri. Moal nyeri cangkeng moal. Mantak lamun tidak gor teh ulah babaung wae. Cedak tidak gor babung babi ieu teh. Panto ditajung kuduna syukuran. Gusti nuhun alhamdulillah cing cirining boga tarang. Boga tarang boga sirah. Coba da mun eueuh sirah mah da moal naon? Moal ge tidak gor. Lamun nyeri huntu eta mah kawe dicarekan nyaho kehet
aing teh keur nyeri huntu heuh da karasana mah ku anjeun cenah lain ku aing. Heeh, pandiri huntu mah kitu karaos nyeri huntu. Kudu syukur nuhun alhamdulillah cing cidining urang teh boga huntu dan huntuan mah moal nyeri huntu moal sok. Teu ka iraha wae ge dawuh naonan. Di ditu aya ngaranna teh singkong. Salama orang ditu orang wetan orang Jawa singkong. Lila di Tegal Sere almarhum ayeuna mah tos sasih. Ku kuring ditanya, "Kong keur naon?" "Ah, lagi gini aja tad." Cenah. Tiba teh ustad we ka kuring teh. Peda anakna loba apa dari ustad mah. Naon sih katana ustad teh usaha tara anak deres. Matak tong aneh lamun ajengan kiai loba anakan heuh. Pan eta usaha tara anak deres anakan enggak. Kau mau pakai samping mah geunah tinggal nyingsatkeun wah teu kudu harares. Tad lagi gini aja tad. Kong pernah sakit gigi enggak? Enggak pernah. Sering sakit gigi, gak pernah sakit gigi saya. Emang kenapa gak pernah sakit gigi? Ya karena saya tidak ada giginya aja. Tapi ke hati eta jawaban. Moal ge nyeri huntu dawuh naonan. Terus lamun urang ayeuna nyeri huntu teh kuduna mah alhamdulillah cing cirining aya naonan. Heuh kitu meureunna. Genep jam. Nyatana mana kibat. Biasana lamun manakiban dina bulan anu bakal ditaalukeun atawa nepi dicumantelkeun jeung kegiatan acara dina wengi eta. Mun ayeuna bulan Maulid atawa nepi bulan Mulud biasana mun manakiban teh sok dicumantelkeun kana muludan. Manta ka sim kuring aya nu nanyakeun, "Kang, ari di akang Rajaban iraha engke we malam minggu akhir?" Dari itu di sim kuring di Gegar Bitung mah nyatana setiap wengi mingguan akhir sasi Hijriah. Margi di Kecamatan Sim Kuring di Gegar Bitung aya 70 tempat manakib. Sakecamatan. Lamun sakabupaten 360 tempat manakib. Di kecamatan di abdi 70 sabarana mah kuring mah teu kudu ge kaluar kecamatan. Da ka sakecamatan ge teu kageroh kabeh. Masa kecamatan 70 tempat bari sabulan eta teh. Matak tong aneh lamun teh mah penting ieu teh aya nu bentrok, aya nu barung tempat manakibna teh. Sabab 70 ayeuna sabulan ge kan 30. Matak kuduna mah ditambahan eta teh bulan teh hitung 30 ting atau 50 atau 50 poe. Ya. Aya nu nanyakeun ka sim kuring iraha Rajaban engke we malam minggu akhir. Sekalian manakiban. Aya nu naroskeun aya di Nagrog iraha Rajaban engke malam 10. Nah jadi ditaalukeun. Setiap urang ngayakeun acara manakiban pasti sok ditaalukeun jeung dina bulan eta. Ayeuna teh bulan naon? Bulan Rajab. Sawarehna aya nu nyebut Rajab, sawarehna aya nu nyebut Rajab, sawarehna aya nu nyebut Isra Mi'raj, sawarehna aya nu nyebut Isra Mi'raj. Lamun ayeuna orang nyebutkeun Isra berarti cumantel kana misro. Apa misro? Ah mis di jero. Can pernah ngadenge mang meser misra tapi misro. Aya sebagian nu meningakeun Isra Mi'raj. Ayat anu berkaitan jeung kegiatan nyatana Rajaban jeung kegiatan nyatana Rajab nyatana Isra Mi'raj pasti surat Isra ayat ka hiji. Nu diawali ku kalimat subhana. Urang langsung we ieu mah. Bahkan ngadoa urang sadayana bade ngangolagam mangga eta mah. Ah urang marek lempeng ge arek Allahumma barik lana fi Rajaba. Nyata kuring mah mun teu dilagamkeun teh sok mengkol kana doa arek dahar. Allahumma barik lana fi Rajab tana buku fi Rajaba wa Sya'ban. Jadi bima rejak tanah wakina adab anak. Sabab memang kadang-kadang otak teu konsen mah Pak. Otak teu konsen hatre kadi tu kadieu awak teu pati cager tong sening ayeuna dina kitu dina khutbah we. Dina ngamimitian tabligh. Nu kuduna alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amat pan hudang molor meureunna teh. Da teu konsen mah Pak. Leuheung eta hudang murur ieu meureunna beres dahar teu ngadoa heula ingat didinya alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin.
Allahumma ya Allah barik lana mugi ngaberkakeun ka urang sadayana. Sawarena aya nu nyebut berkah, sawarena aya nu nyebut barokah, aya nu nyebut barokah. Eta keneh ngan di urang kadang-kadang sok eleh ku bahasa kejo teh sangu. Sangu teh kejo. Mang rek ka mana? Rek mayoran. Jeung naon? Mawa naon? Mawa sangu. Jeung naon? Jeung kejo atuh maneh eta keneh morenan. Berkat mah pedah bahasa urang, lamun barokah mah bahasa Arab. Lamun ayeuna barokah ditulisna ku Latin maka hurufna aya 7. Maka ku pangaresa wa we dikumaha dirincikeun. Di si aya singkatanana. Barokah bena sing balager kana ibadah. Ci kira-kira urang geus bager atau wancan? Wancan. Getol atau wancan? Wancan kumaha teh pertanyaanana? Kedul atau henteu? Bener gancang gitu. Da bager mah belum tentu getol. Lain getol, Pak. Dari getol mah keukeuh kena aya wegahna. Da segala sesuatu ge kudu Allah mah paksakeun. Pasti aya wegahna aya getol mah. Komo lamun iman keur naik, lamun iman keur naik, komo sagala eueuh di imah da nyaan ka pangeran teh atuh. Komo dina doa salat duha da eta naon teh hawakna jelema Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anjilhu nitah ka pangeran teh Gusti di mana rezeki abdi di abdi di mana rezeki abdi di luhur turunkeun Gusti teu kira-kira beta cobakeun ka Gusti nitah tukang bangunan bain kana fil ardi fahriju Gusti lamun rezeki abdi di handap bijilkeun Allahu akbar ka Gusti nitah ngagarpuh gitu mun jauh Gusti deketkeun gagah itu sebenarnya mah nitah ka Gusti kunaon atuh urang make doa eta ge sok dibaca tapi urang mah salah satuna make adab dina khotaman Allahumma ya qadiyal hajat minta teu ka Gusti ajarona mah minta sebenarnya mah tapi pan aya adab-adaban heula ka Gusti teh Gusti nu ngalaksanakeun pangabutuh abdi heuh hayang naon atuh maneh teh nya pokona mah Gusti ngalaksanakeun sagala pangabutuh abdi da lintang ti Gusti nu apa kana butuh abdi mah mun ayeuna urang hayang mobil kumaha lamun rek diberebeus ku Gusti pan beus ge mobil saurana kitu teh mah ngan wa bisa asup ka dieu ka Mang Imang urang heuh da ge badag hese aing heuh badus aing teh mah euy ka kebon awi Mang Imang kira aku di Bekasi aya kene kebon awi curhat pek mah dunya teh lega dengan lega Pak si goreng kapungkur sok ngiring sareng pagar saua mun ka daerah ka Jampang pan ka Jampang mah kitu leuweung imah ceuk pagar saua teh tuh kehead cenah tingali kunaon Bapak tingali dunya mah lega keneh bener kuring ge teh ditugan teh lega keneh lilana mah da ku macetna eta berarti bareunghar orang Indonesia teh baruga mobil heuh geus jadi mengkol kadinya ieu teh tinggal mana tadi teh Allahumma ya qadiyal hajat lain getol kana ibadah tapi sing bager ari bager mah beda jeung nu getol nu bager pasti getol nu getol belum tentu bager ai urang hayang getol hayang bager urang mah getol encan bager pan dalam rangka ieu teh mantak sadar sabadana tepan la ilaha illallah pan dalam rangka sababisana bager jeung getol mah kumaha aya dorongan tina hate da kanyaho mah urang teh apa kabeh oge kana alus mah sok tong jauh-jauh ai berjamaah alus atawa goreng alus salam dunia sugan ditanya bagus atau jelek pasti jawabanna teh alus pasti jawabanna teh bagus pertanyaan anak asok atawa tara sakitu jadi orang teh nyaho nama Entang suruh pangersa uang nguningakeun loba kanyaho ngan kurang kadaek loba kanyaho ngan ayo hudang peuting tahajud alus atawa goreng asok atawa tara pan gitu jadi sabaraha mah urang teh naon nyaho pakai dalil wa minal laili fatahajat gagah ai sodako kudu sing gede gagah kitu sote batur ka urang dicongongan kitu
Pan aya cenah aya hiji carita. Jangan keur nguningakeun gitu lihat. Keur nguningakeun tentang bab masalah sodako. Sodako teh kudu nupang alus-alusna. Sodako teh kudu nupang gede-gedena. Beres we ngaji. Ari ka imahna ka tukang. Ka mana hayam pelung teh? Eueuh. Datang ka budakna jang ka dieu. Aya naon pangaresa bapak? Aya naon bapak? Ari hayam pelung ka mana? Disodakokeun dipeuncit ku abdi teh. Kitu so teh batur ka urang. Lain urang ka batur. Banget penipuanana eta. Tadi teh hebat kula. Jadi urang teh nyaho nama. Kana alus nyaho naon sababna memang dina diri urang teh aya uteuk, aya iteuk, aya otak, aya iteuk, aya uteuk. Aya otakna ya keur mikir, aya iteukna eta petunjukna, aya uteukna tah ieu dina hatena. Jadi belum tentu ayeuna otak jeung uteuk belum tentu kana uteukna. Walaupun otak pinter ada dina jero teu ngadorong wegah naon teh. Komo datang salat subuh mah Allahu Akbar da disebut tiris-tiris ting teu coba kieu ye. Kieu ye punten ieu mah ye kenal sanes-sanes jorang ieu mah. Bapak punten pamiti wengi keur bobosok hoyong pipis. Ngan ngasa urang nu ngajawabna ieu. Atuh mah jawab Pak. Da aing teh era ditinggalikeun ku sakieu ngawangkong teh. Nah gitu-gitu teh ngawangkong ge mah ngawangkong. Tong sok sieun salah pangresa. Abdi mah sieun salah maka jeung kuring mah urang balikeun. Tong sok sieun salah. Da apalna bener teh tina salah. Atuh mah ge apal bener lamun teh apal salah beuneunan. Komo lamun cicing dina bener salah. Ulah sieun salah. Sabab apalna bener teh tina salah. Komo anu ulah teh cicing dina salah. Cicing dina salah. Komo deui lamun mung di salah. Benerkeun atuh. Atuh balik di si bapak malik. Balikan deui. Aing lieur sia hayo. Lamun lieur Pak. Lamun lieur berarti mikir. Ya. Dan nu teu lieur mah teu mikir atuh sok. Ai mana kunaon eta mikir heuh aing teh lieur ieu teh kudu nambahkeun kumaha teu jumlah kana saki berarti mikir. Ai mana kunaon nyantai we ningan teu lieur anjang naon lieur da aing mah niron. Nu niron nu mah mikir moh. Tong sok sieun salah da apalna bener teh tina salah. Nu ulah teh cicing dina salah. Kemudian lamun mung di benerkeun eta disalahkeun gede wae eta teh kumaha eta dieu atuh nyaho salah dan disasalahkeun eta teh kaleuwih orang Indonesia teh nyaho batur teh salah lain dibenerkeun kalaka disasalahkeun deh atuh batur teh mungkin ngarempo dieu. Terus aya deui ya Bapak naon lain paribasa mun disebatna teh wajar we aya salahna oge da ngaranna ge keur diajar. Wajar dah keur diajar pasti aya naonna. Kumaha lamun aya benerna heueuh wajar da meunang diajar meureun hampir aku kudu salah wae urang kitu. Sebalikan deui kana tadi. Sok poho hanca aing mah dieu teh. Ka mana teh tadi teh Pak? Kalinya deui balik. Ya, aya otak belum tentu ayeuna nyaho. Kana eta urang teu peuting. Sok poho hanca sarwana deui heueuh. Darurung jeung reregan mubalik burung mustami. Teu apaleun urang Bekasi mah mustami edan cenah kitu cek disebut teh. Sok aya sok hoyong lamun keur bobo sok hoyong pipis. Ayo. Ari urang geus kolot kieu pipis dina kasur atawa kacai? Kacai. Ari geus pipis teh sok langsung wudu atawa tara? Lolobana mah tara eta teh. Padahal nyebutkeun tiris teh bari ngisang ngintreuk anu handap eta teh. Nyebutkeun tiris atuh naon hesena pancet aing mah eta cai di dinya keneh. Naon hesena langsung naon? Langsung wudu. Tapi Allahu Akbar beres pipis teh beres geus molor deui eta teh. Padahal tahajud urang nyaho ganjaranana alus. Padahal salat hajat urang nyaho ganjaranana alus. Maka ku kituna sakadar nyaho mah cicingna dina otak. Walaupun otak pinter segala rupa, ari eueuh dorongan tina hate mah nehi. Duh aing apal nehi datang ke Bekasi mah euy.
Ai orang diajarna otakna di ilmuwan hatena di amalkeun otakna di hatena di sabab amal mah doronganna tina hate wa matak cek goreng oge nyatana otak urang sadayana ilmuwan hate kudu di amalan bager kana ibadah alus pun pekertina rongkah dina digawe ome akhlak kudu sae baro kabersihan keendahan ini budi mumule alus budi pekertina hirup jembar dunia akhirat barokah subhana kalimat subhana alah sia geus jam 11 kumaha tuh Pak terus kenanya terus ke baik bisikan dititahkan di dia wah omongin deh nanaon ya mun beakeun ayeuna wah jangke bisa kali deh aku omongin kemarin deh ayat anu kahiji nyatana subhana naon ari subhana teh hartosna maha suci Allah dilalatan alat ta'jib ay dilalatan alat tanzih naon cenah Pak gitu unggul dititah ku ajengan wae cara dititah ku artis angkat tangannya aduh kuat kieu dilalatan ala ta'jib ay dilalatan ala tanjih nunjukkeun kaluar biasaan jeung nunjukkeun kana awonan tanzih kebersihan bisa-bisa wae Pak lamun teh mah ku urang asal wani asal kuat dalilna robah kayaknya ayat Al-Qur'an asal siapa digebrak ku sa Indonesia alhamdulillahilladzi asra bi abdi bisa kunaon atuh make kalimat subhana sabab nunjukkeun kaluar biasaan dilalatan alat tanzih alat ta'jib kaluar biasaan keanehan atuh keahengan ajaib di urang mah ajaib teh pan aneh sesuatu anu aneh rek teu aneh kumaha tuh Pak minal masjidil haram ka masjidil aqsa lamun nganggo perjalanan ku onta 3 bulaneun sementara ku Kanjeng Nabi sakedet netra manta kalimatna asro henteu saro mun ngahulang siga nu ngarti oh ngarti dilalatan alat ta'jib kaluar biasaan keanehan keahengan jeung memang cenah gitu cenah ieu mah jeung memang ari orang Arab mah lamun aya nu luar biasa teh nyebutna teh subhanallah aya nu aneh subhanallah aya nu ajaib subhanallah beda jeung di urang aya nu aneh bedus nah kuat gitu-gitu teh inget ha kuat bedus di aing cobakeun edan cenah euy kuat edan disebutna teh tasadirin rahimakumullah ari keanehan teh ari kaluar biasaan teh aya bahasa Arabna ari bahasa Arabna kaluar biasaan teh khawarikul adat ari khawarikul adat teh bahasa lempeng nama karomah yang ngobrolkeun karomah yuk aheng balikan deui ari kaluar biasaan teh bahasa Indonesia bahasa Arabna kaluar biasaan teh khawarikul adat teh kaluar biasaan bahasa lempeng namanya tanah karomah jadi karomah teh kaluar biasaan karomah teh khawarikul adat pertanyaanana urang hayang boga kaluar biasaan urang hayang boga karomah urang hayang boga khawarikul adat maka lamun urang hayang boga kaluar biasaan maka kudu kaluar tinu biasa ieu mongko hayang boga kaluar biasaan tapi cicing teh dinu biasa we hayo biasa tara berjamaah make daek berjamaah karomah teh kitu-kitu ge sabab biasana urang teh tara tapi ieu make daek kana berjamaah berarti eta teh khawarikul adat ngan kade tong digerewahkeun paingan halodo da maneh ka masigit atuh ini urang sok teu kaop di naon teh paingan hujan da maneh ningan mingguan atuh jadi orang teh kudu boga
Jadi lamun orang yang boga keluar biasa kudu keluar tinu biasa. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar dibaca, sareng sajabina dibaca. Orang mah yang boga luar biasa, tambahan kula ilaha illallah, la ilaha illallah. Bari 165 deui. Lain tilu.